Oke lur, panggil deui jeung urang di my channel Boy Official. Abdi keur jeung Aa Rais ya, Rais Diari. Ya, Mangga, urang Aa Rais. Jadi kayaknya lur cenah. Eh iya we nya dipoto umbar-umbar aurat nya pasti tanya neng saja mah sabaraha kakak kulutus. Da saja mah timbang 30 menit. Apa yang lucu ya apa kehidupan teh? Ayo sekarang kita kenalin ke kru-kru Boy Official. Ya, ayo. Rais sama Rais kenalin nih. Nah, ya Ebi, Ebi nya, ya Ebi. Halo, wah, kai Ebi. Sebagai apa dia? Sebagai apa? Sebagai ya tukang arit. Ayo ya. Ya tukang video ta. Lani, Lani nya. Tapi kieu wae tuh mana tuh. Tuh, tuh. Yang lain, yang lain, yang lain. Yang lain, yang lain ini. Nah, ya, Diong ya. Akan masuk ya. Ya. Peran dia orang Jakarta. Nah, ya agan, agan, ayo halo. Kenal tuh beuda. Saya penonton setia Ari. Nah, itu tuh. Ya sarua tukang jijing, ngajingjing barang ya. Aya, iya nya. Bener, bener, bener. Nah, ya, ya, ya. Tukang benguk, gajedog, gajedogeun. Saya ya si bungsu. Si bungsu. Hei, tati, tati. Tati, tati. Mang liwat, mang liwat. Tati, tah kitu bagus. Saya preman ke jadi preman teh ya. Saya ieu tadi itu jeung itu jadi preman ke jadi intel itu kata kata. Itu mah itu bukna rawing. Ya jadi ya. Jadi naon? Tuh, jadi tukang madog. Tukang madog. Tetap guys. Kita ini perjalanan menuju syuting ya. Orang kita teh lah. Menuju. Oke lur, kru-kru urang eta sadayana lah mantap. Semangat terus ya. Semangat terus, jangan lupa subjek dan like, komen, and share. Seueur lain seueur, share. Di share teh pas share teh make legot tak gitu. Jadi urang mah ulah nyerokeun batur teuing arakeun. Soalnya urang mah baru pemula, san men. Lebat ya. Lur, ayeuna urang bade syuting ya. Ya. Ah, itu mandor kali mandor tuh, tuh juragan, juragan lahan ka dieu. Sing kuring bade nyarios cenah. Sia parah-parah deui duy. Kalau boga awewe teh. Tah ieu juragannya. Mandor. Oh, kenapa ada bahagia wae mah. Iduy, bawa rajib tuh gak ciri. Ya juragan Iduy ya. Aduh. Juragan pada syutingnya kami di sini. Dan terus ya, kuah nama bantu share weh moal poe sugan-sugan lah kayak gang giveaway kalau meng-giveaway nanti si bungsu. Buat kalian semua yang suka nonton channel kami, kami kami ya, kami jangan lupa subjek and like share. Balik lagi yang urang ayeuna rek syuting Rais Diari terakhir. Maksudnya terakhir di tempat ieu gitu. Kayak nangan di lokasi lain. Oi. Semangat. Oh. Kalau aing eta mah. Tahan, tahan, tahan aing aing man. Aing. Oke lur, syuting hari ini beres. Alhamdulillah lancar jaya nya. Alhamdulillah. Cuaca jeung alus poe nama lah Mendukung. teu jeung poe kamari. Mendukung cuaca. Kamari mah nuju bad mood ya, aduh. Menuju BT. Hanya tong hilap subscribe, AND, like, komen dan share ya. Kurang. Kita ngaliwat ya, keur ngaliwatnya urang-urang ya. Syuting. Tuh, syuting. Ah, ya. Kamera ya, kameramen ya, nuju ya masak-masak. Makanan saya-aya. Ya, kalau saya ya. Betul. Traktor lah. Mau batur. Ayo, sambal, sambal. Makanan sehari-hari itu mantap. Aing kalenta bagus. Gede. Oh iya, sambal. Di Ah, nuju naon, ah? Ah. Ah, nuju naon? Lebok. Lebok. Si bungsu tuh, si Bungsu gokil. Biasalah nggak syuting hareureuy gitu. Nggak syuting hareureuy da kumaha deui atuh. Terbang. Orang Sunda masuk banyak. Hatur nuhun kasadayana dilanjutnya dinten Sabtu antosan. Yo, mantap. Payu nya diantos.